Sebelum menginjak ke Al-Ustadz, mari kita sama-sama mendengarkan tilawah Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan oleh Ananda Latifah Azliani. Maka waktu dan tempat dipersilahkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu gusa'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadzakir in nafa'atiz zikra sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa allazi yaslan naral kubra summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa sadaqallahul azim. Alhamdulillah, terima kasih jazakumullahu khairan katsiran kepada Ananda yang sudah membacakan tilawah Al-Qur'annya. Dan sebelum menginjak ke pemateri yang akan disampaikan oleh Al-Ustadz, kami dari pihak Taman Tahfidz Al-Quran Hamzah menginformasikan insya Allah di awal tahun 2022 ini kami berencana akan melaksanakan pembangunan tahap kedua, yaitu di tingkat ya menjadi lantai 2 yang nanti insya Allah akan dipergunakan untuk kelas untuk santri belajar Al-Quran dan menghafal Al-Quran. Dan alhamdulillah untuk sementara ini santri yang sudah belajar di sini sampai saat ini yang sudah terdaftar yaitu sebanyak 60 santri ya, yang sudah belajar di hari Senin dan Jumat. Itu di tiap harinya ada 3 sesi. Yang pertama sesi pagi dari jam 11 sampai zuhur, dari setengah 3 sampai jam 4, dan dilanjut jam 4 sampai jam 5. Jadi setiap harinya itu ada 3 sesi dari Senin sampai Jumat dan berjumlah 60 santri sekarang yang sampai saat ini. Dan minta doanya dari ikhwatu iman sekalian, mudah-mudahan dalam proses pembangunan ini berada dalam kelancaran dari Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan segala urusannya untuk di lantai 2 ya, di tingkat 2. Mudah-mudahan Allah bisa mempermudah jalan untuk membangun untuk santri sekalian. Dan bagi ikhwatu iman sekalian yang ingin berpartisipasi untuk berwakaf, misalkan bisa menghubungi saya, bisa menghubungi Kang Riki, atau bisa langsung datang ke Taman Tahfidz Al-Quran Hamzah ini. Dan untuk mempersingkat waktu, kepada Al-Ustadz Kiai Haji Zainandang, mangga waktu dan tempat dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Ikhwatu iman rahimakumullah. Saur Kangjeng Nabi numpang halusna ti antara aranjeun teh man ta'allamal Qur'an, anu mempelajari Al-Qur'an, wa 'allamahu jeung ngajarkeunana deui. Ari Quran teh wahyu Allah dilungsurkeun ka Rasulullah dina 2 tahap. Tahapan kahiji dilungsurkeun sakaligus 114 surat 30 juz sakaligus ti Lauh Mahfud ka Baitul Izzah. Ti Lauh Mahfud goib ya Pak ka Baitul Izzah ieu sami pisama'i dunia. Taya anu masyhur numutkeun catatan sejarah tanggal 17 Ramadan teh ieu nu sakaligus. Tahapan kedua ti Baitul Izzah ka Rasulullah salami 23 tahun ya mah nungtut seseurna sanes di bulan Ramadan ya mah 12 tahun di Mekah 11 tahun di Madinah, jadi lengkap 23 tahun dilungsurkeun Quran ka Rasulullah. Para wargi sadayana ari Quran teh pituduh ti saha ti Allah nu maha uninga. Da ari manusia mah teu hafaleun Pak jalan hirup rek ka mana ieu teh pami teu diwartosan ku Allah nu mawi sadayana teh fi dhalalim mubin aya dina sesat teu hafaleun mung Allah nu hafal jalan hirup manusia. Da Allah nu nyiptakeunana numawi sahabai anu nuduhkeun jalan hirup beda jeung nu ti Allah bohong gitu we mending ge pangarateu we teh lieur ayeuna teh rupa-rupa pisan pendapat ulama ajengan ustad Pak. Nu maha uninga kana tuduh jalan hirup mung Allah. Manusia mah ngan sakadar dikira-kira nu pasti mah ti Allah we. Numawi hoyong kengeng hoyong pituduh jalan hirup bari jeung Quran jauh atuh moal ge kengeng Pak. Dan didinya Pak. Ari urang teh hirup rek manapan ku Quran diterangkeun. Ti mana rek mana kumaha cara hirup tah kitu Pak. Diringkeskeun mah manusia teh kudu jelas dasar hirupna, kudu jelas cara hirupna jeung kudu jelas tujuan hirupna gitu Pak. Moal aya nu ningai arti Allah. Tah dina Quran diterangkeun dasar hirup teh tauhid gitu Pak. Tadi dinya engke nangtungna sagala bangunan hirup minangka dasar nu kacida kuatna kade ulah kahentepan ku syirik pan kamari ge ribut nih cadas pangeran riweuh ngawaradul we mungkur batu. Nah gitu Pak. Hiji tah ieu kedah murni ulah kaentepan ku unsur syirik Pak. Bari rabeng ieu teh ajengan ulama kiai nerangkeun bab ieu teh nyanyahoanan bab gaib nyaho ti mana atuh Pak. Da mung Allah nu uninga nerangkeun bab gaib beda jeung nu ti Allah wadul tos kitu ngarageunah berapa lah lieur ayeuna teh. Para wargi sadayana teh minangka dasar Quran parantos nerangkeun innal ladzina qalu rabbuna Allah saestuna jalma-jalma nu nyarita rabbuna Allah pangeran kuring sararea mah Allah. Nah gitu akidah teh
Sumastaqamu tuluy lempeng di dinya tos tong pungkal pengko deui. Istiqomah bahasana teh. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannah. Jadi dasarna tauhid cara hirupna dituntun ku Allah. Tujuanana ka surga dugi insyaallah. Tah kitu ngan seueur anu hirupna teu nganggo tuntunan Allah moal nepi atuh Pak. Nah, jadi Quran teh hidayah pituduh tinu maha uninga menhoyong uninga jalan hirup nepi kana tujuan sok anggo Quran. Tah kitu ari urang mah kedah hafal geus kolot mah hese Pak tabarurakeun ka hareup. Ngan minimal ieu mah minimal aya nu nerangkeun deh. Cik atuh muslimah minimal hafal teh 15 surat tah kitu. Nu paronok we Isya 2 surat, sunatna 2 surat, tahajud 11 tuh 15. Nu hafal ngan 3. Surat Isya eta sunat eta tahajud eta sah secara hukum mah kan pertanyaanna aya henteu karep namahan gitu. Tah tu barudak urang sok dorong. Ngara barudak urang teh meunang pituduh ti Allah. Komo jeung daek ngajarkeunana deui. Sa Rasulullah khairukum nu pangalusna ti antara maraneh teh man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Mempelajari Quran jeung ngajarkeunana teh. Seueur pan keilmuanna di dinya teh. Aya mempelajari bacaan qiraah, tajwidna, aya tarjamahna, aya tafsirna, aya fikihna. Nya mempelajari mada teh sakaligus panungtut we. Para wargi sareh. Lajeng cara hirup teh kedah kumaha tah di dieu pentingna tuntunan dina Quran teh. Quran nerangkeun yen cara hirup teh nyaeta kahiji dina bentuk ibadah mahdhah ku ulama dibagi teh. Kadua dina bentuk ibadah goer mahdhah. Aya ibadah mahdo, aya ibadah goer mahdo pan parantos pada uningan temannya. Naon ari mahdo teh? Ya kitu we lah pokona mah. Deket bae pat apa tarjamah nama tapi dina prak-prakanana kitu gitu Pak. Mahdo teh meles murni. Jadi ibadah mahdo teh ibadah nu meles we ti Allah tama teu kacampuran. Carana ku hasil rekayasa manusia. Allah temen nangtoskeunana. Contohna salat, nu nangtukeun waktu Allah. Nu nangtukeun jumlah rakaat Allah, nu nangtukeun bacaan Allah, nu nangtukeun gerakan Allah. Rasul sebagai hamba wajib ngalaksanakeun, sebagai rasul wajib nyontoan. Tah nu kitu disebut mahdhah cara hirup teh Pak. Margi nu disebat manusia mah sadayana ge hamba Allah. Tadina cara menghambakan diri teh ieu dituduhkeun. Ngan seueur jalma anu teu sadar dirina hamba Allah. Aya nu jadi hamba setan, hamba jin, hamba pamimpin, hamba jabatan, hamba dunya. Seueur mah nu jadi hamba hawa nafsuna. Pokok we karena kalungguhan diri nanti sebagai hamba Allah. Tah gitu mah. Ku Quran teras dipimpin, dibimbing, diingetan. Supaya henteu poho yen dirina hamba Allah. Margi upami tas poho ka Allah pasti poho kana dirina, Pak. Mun tas poho kana dirina nya ruksak hirup mah tuh, moal merenah, Pak. Aya budak angon
Ieu budak ngon domba bare teu ngarang ngon domba aja baturna. Ieu mah saurang make kongkorong. Hari manehna mah make kongkorong teh lain gaya, Pak, lain resep teu, Pak. Ieu mah ciri we. Yen kuring mah make kongkorong, mun teu make kongkorong lain kuring, nah gitu munggu, Pak. Sinu teh nyaho kana dirina hirup. Gogoleran di tempat pangangunan sarare. Ya aya nu loyor baturna. Teh kongkorong dipindahkeun ka nu gigireun geura, Pak. Pas manehna hudang nyoba kongkorong eueuh ngahuleung we, ai kuring mana cenah. Da kuring mah nu make kongkorong. Aya di baturna gigireunana ngahuleung we. Ari maneh kuringnya, kuring maneh. Ngapika kitu hirup, Pak. Pan ayeuna teh loba, Pak, hampir mayoritas hirup teh teu nyaho saha kuring teh. Da geus poho ka Allah, akhirnya dia lupa bahwa dia hamba Allah. Tah kitu parohi, pirakunya urang teh nepi ka kitu mah. Geus 3 tahun teu naik. Ayeuna mah sepakat teh guru teh taikeun we cenah lah tahun ieu mah. Nah pake taikeun geus bosan ningali beungeut nah. Taikeun cenah ayeuna mah. Satuju ditaikeun. Ngantong polos teuing cenah bere pertanyaan hiji mah. Nah, cek gurunya geus ku abdi cenah urang tanya lah. Panggil budak maneh naik tahun ieu. Tapi hiji we jawab pertanyaan. Bari molotot nanya teh. Saha nu naikkeun dina teks proklamasi? Tah budak ngajawab, "Duka teu rumaos cenah abdi mah." Teu cenah abdi mah sanes abdi. Nu bener saha nyaan teu. Jigana mah rerencangan. Aya bapana, cek bapana teh geus cenah. Pak guru ku abdi cenah urang tanya di rolompok. Isukna teh lapor bapana teh, Pak guru anger teu ngaku cenah. Ku abdi teh geus diteunggelan, geus diteuleumkeun, anger cenah. Nya jadi lain-lain pun anak cenah jigana mah. Ieu nu bodoh teh saha? Murid bapana guruna. Jadi bodoh kabeh hirup. Nah itu Pak gambaran teh mun urang ngadamel Pak nama sebutna teh difokus karena kehidupan di Indonesia ayeuna teh Pak. Jadi patarosan teh itu saha tuh Pak nu pinterna teh Pak. Tapi kakusut ki hirup Pak. Nah gitu Pak. Jadi upama pamimpin ngajauhkeun rakyat tina Quran nya jauh tina pituduh hirup. Malapaleun jalan hirup namawi sageunahna we hirup teh. Karena tidak tahu tujuannya kemana. Pan ayeuna mah seueur rek kolot rek budak ngora hirup teu jelas bentukna. Sim geuring sok ngarasa ngangres nah kieu ieu teh. Komo barudak di jalanan geus teu puguh bentuk hirup teh. Kerjasama sareng dinas sosial, sareng barudak di ITB harita teh. Kumpulkeun barudak di pasantren, barudak jalanan, 60 urang. Saminggu emang didinya dahar gratis segala macam. Aduh liurna Pak ngajleng kana janela dibuli geus biasa bebas atuh. Beres saminggu ditanya, "San norek nuluykeun sakola di pasantren teu kudu mayar, dijamin sagalana." Ngajawab serempak sararea Pak, "Moal." Gitu. Waktu ditanya naon alasanana, teu ngeunah, teu bebas. Beda jeung di jalan ngomong bebas, kayak itu kali bebas gitu Pak. Ieu barudak sing teu nepi ka kieu tidak jelas bentuk hidup. Da kolotna ge loba panu kieu teh Pak. Nah gitulah. Jadi ringkesna jauh tina Quran tidak akan tahu jalan hidup yang benar. Jauh tina Quran moal nyaho tujuan hidup nu benar. Ji tah Pak. Matak urang da geus sekolah tatu urang mengaji lah gitu Pak. Perudak urang cenah diajar kana Quran teh. Kadua, ari Quran teh cahaya. Quran teh ari hirup teh pan kudu dibarengan ku cahaya ieu teh. Awaman kana mayyitan fa ahyaina wa ja'alnahu nuran yamsi bihi finnas.
kama masalu fi dulumat laisa bi kharijim minha. Bandingan dia mah jalma anu ku Allah dihirupkeun ku iman tuluy weh dibarengan ku cahaya tina Al-Qur'an dina ngajalankeun aktivitas hirup. Nah sarua henteu jeung mayit, sarua henteu jeung anu jalan dina waktu poek. Nah gitu Pak. Jadi hakikat hirup mah sanes sakadar bisa narik napas, bisa bergerak ka itu ka dieu. Laisal hayat bi anfasin turaddidu. Lain hirup sakadar bisa narik napas mah teu naon bedana jeung embe tuh Pak. Naon bedana jeung hayam jeung domba ari kitu mah. Tapi nu disebut hirup mah ku iman. Nah hiji Pak. Jadi jalma anu tadina dianggap mayit can hirup secara hakiki tuluy bae Allah ngalungsurkeun Quran di jero ayat tuntunan anu disebut iman hirup. Contohna Umar bin Khattab jeung Abu Jahal panduanana teh can hirup secara hakiki. Kahirupanana awut-awutan pisan. Umar asup Islam, Abu Jahal mah henteu. Maka mulailah hidup Umar ku iman. Teratur ayeuna mah hirupna henteu sagala dilabrak pidorakaeun pidosaeun teh da make cahaya ayeuna mah. Abu Jahal mah hanger we poek hirupna teh. Nah gitu. Dugi ka Umar bin Khattab jadi khalifah anu adil hese neangan bandingan nepi ka ayeuna Pak. Eta teuing naon teh jujur teuing Pak. Jadi Amirul Mukminin sakitu lega kakawasaanana balangsak we hirupna teh Pak. Kungsi aya anu rek nepungan hayang panggih. Ieu mun dikasohor kieu geus kabayangkeun we istana pengawal gitu. Datang ke Madinah. Kebenaran aya nu sare di kebon. Tuluy nanyakeun. Ari Amirul Mukminin di mana istanana? Pengawal segala macam. Ari ngajawab deh kuring gitu Pak. Aya ge sare di kebon korma make samaksa heulai Pak. Ngahureun we. Sakitu kasohorna kuduna mah istanana ge jiga kumaha. Pengawalna ieu sare sorangan geura. Ari pengawal anjeun saha? Oh loba malaikat. Itu Pak. Nah henteu sieun naon cenah? Nu loba kasieun mah jalma loba dosa cenah. Gitu Pak. Dah gitu Pak. Ari Ibnu Umar teh usaha halal usahana teh Pak, meuli sapi begang. Tuluy diurus jadi lintuh Pak. Ceuk Umar eureun. Sapi nu sajen baregang, nu Ibnu Umar mah lintuh. Ceuk Ibnu Umar na dah halal ieu teh pan abi meuli sapi nu begang. Tuluy diurus jadi lintuh dijual menang batik gitu naon hesena. Naon haramna? Nya cenah halal. Tapi sing inget sapi nu anjeun ka kebon batur saha nu wani nyarek da anak khalifah. Tapi nu batur mah pan asup ka kebon teh dicarek nah heuda lain anak khalifah. Eureun jual. Tong dituluykeun nepi ka kitu Pak. Di urang mah pan ngahaja nepi ka buka 15 perusahaanna budak teh Pak. Aduh, ieu Pak jauh pisannya Pak. Ya. Para wargi sadayana. Jadi contoh, Umar hidup dengan iman. Umar hidup kalawan make cahaya tina Quran. Mana salah, mana benar. Saeutik wae salah moal iman tong ta eta Pak. Jadi hirup manusia teh kudu dibarengan ku cahaya entong bari poek keloba diadu jeung dosa. Dari hirup bari poek mah pan ngayapnya Pak. Tapi kudu caang. Urang ngadamel bandingan deui. Ibnu Ummi Maktum mah tunanetra Pak. Lolong. Abu Jahal mah pan beuntak panonna. Nah gitu. Tapi Ibnu Ummi Maktum asup Islam malah anjeunna jadi muadzin Rasulullah.
Kantos hiji waktu mah Madinah dipercayakeun ka Ibnu Ummi Maktum padahal tunanetra. Nalika Rasul sareng para sahabat angkat ka medan perang, Madinah dipercayakeun dicepeng dipingpin ku Ibnu Ummi Maktum padahal tunanetra. Lolong Pak teu jadi masalah Pak dina Islam mah. Di urang mah teu saeutik oge peureum ribut tuh. Da mingpin mah kudu ku hate Pak. Nah gitu. Ari Ibnu Ummi Maktum mah lolong panon dohirna, awas panon batin. Ari Abu Jahal mah awas panon dohir, lolong panon batin gitu Pak. Jadi mingpin mah kudu ku ieu tah Pak tah. Kudu dibarengan ku basirah. Cahaya tina Quran. Abu Jahal mah panepi ka mautna teu asup Islam. Ningali panon dohirna mah tapi panon hatena Pak peureum lolong. Nah gitu. Ari Ibnu Ummi Maktum mah lolong panon dohirna tapi awas panon batin. Di zaman Rasulullah dipingpin ku ilmu tina Quran, nepi kanu lolong adan nu beuntak wae percayaeun Pak. Di zaman Rasul nepi ka kitu pan Ibnu Ummi Maktum teh tukang adan teh. Jadi di zaman Rasul mah parantos dibimbing dengan ilmu nepi kanu lolong adan nu beuntak percayaeun. Pan di urang mah tibalik ayeuna teh Pak. Nu beuntak adan nu lolong we teu percayaeun. Ya sim kuring kapungkur malah tahun kamari masih aya santri tunanetra kamari mah duaan tos lulus Pak nah maca Qur'anna sarae sabar angkatan di si pesantren sim kuring aya nu tunanetra Pak. Kantos dibawa jalan-jalan nepi ka hiji penggolan ditanya orientasi kamu di mana? Apal Pak dari Mineng mah pertigaannya. Nah gitu ngadenge adan nah ulang Pak segitu tunanetra masa kok jam begini adan cenah jam salapan Pak nah cenah adan wayah kieu lain cenah eta mah tuh gitu Pak repeat teh nya anu ngurabgeun Pak adan urang nya di urang mah nu beuntak adan nu lolong teh percayaeun Pak. Nah gitu Pak itu membangun hidup dengan cahaya tuh Pak. Para wargi sadayana. Jadi Quran teh nurun cahaya nu marengan hirup urang. Salah sawiya sahabat mapari nasihat ka muridna. Inna hadzal Qur'ana kainun lakum ajron. Wa kainun alaikum dzikron. Wa kainun bikum nurun wa kainun alaikum wizron. Jadi Quran teh saureta sahabat ieu teh piganyaraneun keur marane piraku Quran dicekel ku urang tapi teu kabagian ganyaranana piraku lebaran tuh macana wae jadi ganyaran gitu Pak. Tapi ari macana lain teu merenah mah Pak malah jadi bisa jadi dosa. Ayeuna tumaros ka sim kuring deh. Kumaha cenah Ustaz hukum maca Quran di kuburan nah gitu. Sim kuring ngajawab teu rada diplomasi Pak. Beda jeung Nabi gitu Pak. Ngahulang we nu nanyakeun deh. Maksud Ustaz kumaha cenah? Teu beda jeung Nabi. Kan tong dituluykeun cingnya sakali deui ngajawab teh Nabi mah ka surga gitu. Nah ulang mah jika orang dia teu ngartieun. Beda jeung Nabi, ini Nabi beda tara tuh Pak. Maca Quran di kuburan. Nabi mah ka surga mun beda jeung Nabi ka mana? Gitu Pak kulo bidatin dolalah gitu teh. Pak kulo dolalatin finna ngan diplomasi lah ngajawab teh. Suranjeuna kenapa Ustaz melarang?
Kan baca Quran itu baik, dapat pahala. Itu kan dulurna di Bogor Pak Beungar maut. Salaki nanti nya di kuburan teh dipasang lampu 40 penting maca. Dibayar sama Pak disit. Kesimpuring jawab gitu terdatengin ah meureun. Kenapa Ustaz melarang? Tuh cing teu nyarek pek wae. Kan baca Quran itu bagus, iya. Baca Quran itu dapat pahala, iya. Coba bagaimana kalau kita baca Al-Baqarah dalam salat ketika ruku, ke salat dina ruku baca Al-Baqarah, dina sujud baca Ali Imran. Cukannya nggak boleh. Kenapa nggak boleh? Kan bagus baca Quran, kan dapat pahala baca Quran. Iya kan bukan tempatnya, komo sing di kuburan. Ya gitu Pak. Ya gitu Pak. Malah sahur Nabi, iqra'ul Qur'an fi buyutikum wala tattahiduha kubura. Baca cenah Quran di imah deh, ulah dijadikan juga kuburan. Hati-hati kuburan lain tempat baca Quran gitu Pak. Nah gitu Pak. Lebar geus aya dina leungeun urang 114 surat 30 juz piraku urang teu kabagian ganjaran tina Quran. Ngan sing merenah we kade gitu Pak. Baca Quran dina salat, pan urang baca Quran aya waktu silahkan. Evaluasi mah 24 jam sampai sapeting ku Allah disayogikeun waktu. Patarosanana sempet henteu maca Quran 30 menit tina 24 jam. Kadita haros pasau patus alun. Kayak anjeun baris ditanya sempet henteu baca Quran. Piraku tina 24 jam sampai sapeting teu sempet 30 menit maca Quran. Nah gitu evaluasi mah. Bade nyalira macana bade ngariung maka bade tarik terserah, tapi sempetkeun baca Quran. Piraku tina 24 jam. Teu cara lalajo sinetron 2 jam. Nya. Ngadek lu kowe. Maca Quran mah geus sae geura eureun. Maca ayat adab sugar ngagebeg teu bae lah. Maca ayat surga suka naik semangat beramal soleh baik. Beda jeung lalajo sinetron, ngilu amek, ngilu sedih, ngilu ceurik, wawuh henteu. Bari nyaho pan eta teh bohong. Bohong pan mah. Sakitu bari nyaho bohong pan, wawuh henteu, ngilu sedih, ngilu amek, ngilu ceurik pan teh Pak. Ari pemainna nu diceng-cerikan teh pan menang duitna gede. Da alus mainna imahna agreng mobilna kendaraanna mewah. Hari urang nu ngilu ceurik beas teu boga. Nu bae cek Allah teh laibun walahun lain ulah hiburan kade. Cul anu penting. Silahkan ngan patarosanana tina 24 jam sempet henteu baca Quran 30 menit. Ah gitu Pak. Jadi pada nyalira di bumi, pada sasarengan di masjid ngaderes, silakan lah. Tapi sempetkeun. Nah, gitu Pak. Ngarah ka bagian ganjaranana. Lajeng didorong memahami eusina satahap-satahabat teu sakaligus. Dina Quran diuningakeun fa innama yasarnahu bilisanika la'allahum yatadzakkarun. Nah aja Pak, bahasa Quran mah enteng, luhur, tapi sadaya bisa maca. Hebatna Quran, ya Allah. Maca Quran jeung maca hadis udah gampang maca Quran Pak. Luhur Quran tapi mudah dibaca. Naon tujuanana ti Allah? La'allahum yatadzakkarun. Naon la'allahum yatadzakkarun teh? La'allahum yatafahhamuna wa ya'malun. Sangkan anjeun bisa mempelajari eusina, memahami jeung bisa ngamalkeun gitu Pak. Bertahap we. Tah kitu para numawi upama jauh tina Quran, jauh tina pituduh,
pasti jalan dina kesesatan. Quran teh cahaya, menjauh tina Quran jauh tina cahaya hirup. Poek we kade ari keur poek dibelelkeun panon teh, ari berai caang dipeureumkeun. Ari memeh nama paneangan kebenaran keadilan kitu we hayo ngaromongna teh asongkeun Quran pan eta keadilan teh da tinu maha adil. Ta eta kebenaran teh da tinu maha bener dipareureumkeun panonna teh Pak. Tidak mau menerima. Nah gitu. Para wargi sadayana tah ieu kesempatan. Lajeng peryogi oge dipelihara. Ari jalma anu maca Quran teh aya 3 golongan. Golongan nu kahiji ngan merhatikeun hurufna, mahrojna kudu bener tapi da eusina mah teu diperhatikeun. Aqamu hududahu wa dayya'u hududahu. Aqamu hurufahu ngadegeun hurufna kudu hade maca nepi ka miliaran di modalan musabakoh teh. Pahade-hade maca. Tapi mempersempit aturan nu aya dina Quran. Masih karasa pahit ngamalkeun isi Quran teh para pamimpin teh. Jadi hari kitu mah kana nangtungkeun hurufna ngadenge sorana da geunaheun di marodalan terangkeun eusina mundur gitu Pak. Ya gitu. Jadi kelompok nu kahiji mah aqamu hurufahu wa dayya'u hududahu. Menegakkan hurufnya dan mempersempit hukum nu aya dina Quran. Hampir seueur umat Islam malah kelompok jilma ngahaja we ngarobah. Contohna hukum nikah dengan sekat akidah cek maranehna geus teu usum. Kajeng aya teu usum sagala. Eta mah bebas we rek kawin ka Yahudi kana salahna ka kafir pek wae gitu. Itu kan kelompok jil, Pak. Jadi ari huruf nama ditegakkeun tapi hukum yang ada dalam Quran dipersempit. Ayeuna teh Pak. Malah dirarobah. Malah kantos sim kuring ngiring dina naon lah semacam penataran daurah mubalik. Harita pembicara teh pamit telepat ti Muhammadiyah gitu. Ngainformasikeun sarjana muslim S1 lamun hayang nuluykeun kana S2 gratis. Kuliahna di Vatikan. Kepan Vatikan mah pusat Kristen. Jadi S1 hoyong jadi S2 kuliahna di Vatikan gratis. Nah, gitu Pak. Tapi dites heula, diuji. Lamun anu Islamna kuat dijamin mau lulus. Tapi lamun Islamna ngambang tah eta nu lulus teh ka itu Pak. Oke, lulus ti ditu dibejakeun ta ieu sarjana muslim yang hebat, sarjana muslim yang maju gitu Pak. Nya bijilna teh kelompok jil teh ya. Nu ngahaja ngaruksak Islam ti jero. Jadi urang jejehkeun barudak urang sing bisa kana Quran. Bertahap ngamalkeun Quran serta berusaha mempertahankan hukum Al-Qur'an. Ayeuna keur diawut-awut pisan. Para wargi sadayana malihan sim kuring ngabandungan dina media sosial kasebut ajengan ustad kiai ulama kasohor Pak geus cek HD teh cek pikiran geus lain cek Quran sunnah Pak. Kana ayeuna ju ramenya bab tahlilan, bab hadiah bacaan di kuburan. Pan seueur nu nyarita pan ieu mah alus mah nya nu alus salah kitu unggul Pak. Jadi tidak kembali kepada Quran. Malah kungsi sim kuring teh ningali pas na TV teh Pak. Aya mubalik ka sohor ditanya bagaimana hukumnya sholat tahajud di bulan Ramadan. Pan atos sholat tarawih mah
tuluy we sahur teh lebar tahajud we. Kumaha jawabnya? Bagus. Itu cek nunanya teh katanya tidak boleh. Masa yang bagus tidak boleh? Itu mah orang bodoh ya. Lain dalil Pak. Bagus teh cek saha? Cek manehna. Ih cek guring teh. Gua mentanya jam 8 isuk-isuk sholat 7 rakaat setengah menang tuh. Tidak boleh, pan bagus sholat namanya bagus tidak boleh. Gitu tuh Pak. Hari alus cek pikiran mah. Kudu nanti alus teh cek Quran, cek sunnah. Dumasar kana katerangan Nabi mah tara langkung 13 rakaat rek bulan Ramadan, rek di luar Ramadan. Ban atos tadi 11 rakaat. Lajeng hadisna la witroni fi lailatin, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Mun ku dalil mapan ku urang teh genah dari mana? Ieu mah ku pikiran we. Kan membangkitkan semangat, bukti cinta kepada Rasul, memperingati hari lahir Nabi teh, lahir Muhammad gitu. Mana Nabi nyontot, memang Nabi tidak memberikan contoh itu, kayak gitu Pak. Nabi itu sahabat itu tapi dah halus, anggarnya kadinya Pak. Ini mah ya. Urang depan kudu puguh pegangan tuh Pak. Mun gitu masa segala rupa ge bisa dipigawe asa halus ya cek urang. Itu Pak. Tah tos jadikan Quran adalah pegangan hidup. Lamun hidup tidak punya pegangan pasti palit Pak. Dengan gelombang fitnah dunia ayeuna beuki marak, beuki gede gelombang fitnah. Lamun teu boga pegangan pasti palit. Teu adi pegangan yang paling kuat kecuali Al-Qur'an, ismah. Al-Qur'an itu adalah pegangan. Kusabab gitu Allah merintahkeun wa'tasimu bihablillahi jami'a, pegang. Mun teu kitu palit ayeuna Pak. Ayam musyrik direkayasa dengan budaya, kekufuran direkayasa dengan kemajuan, agama direkayasa dengan keindahan. Tapi lain cek Quran, cek pikiran jelema. Nah gitu Pak. Numai simkuring kemarin ngadugikeun, da moal aya makhluk, tombor masa ieu makhluk we kabeh Pak. Moal aya nu nyaho hari agama teh naon da moal aya nu nyaho Pak. Mung Allah. Saha wae jalma nu nangtukeun agama beda jeung mati Allah eta mah dikira-kira. Hari kira-kira terjadi pegangan hidup. Di surat An-Najm ada ayat wa ma lahum bihi min ilmin. Kabeh gitu aya boga ilmu ngeunaan agama mah mu Allah. Iya tabiuna ila donna ngan sakada nuturkeun perkiraan sangkaan susuganan. Wa inna donna la yugni minal haqqi syai'an. Jeung adi don perkiraan teu cukup dijadikan pegangan kebenaran. Tah ieu ti Allah nu pasti. Nemui saha wae rek ustad rek ajengan rek kiai nerangkeun urusan agama beda jeung Quran Sunnah eta mah hasil dikira-kira. Bukan kepastian gitu Pak. Kusabab gitu sok urang cekal pagar sebagai pegangan hidup. Quran adalah ismah, pegangan hidup insya Allah. Mual palit kabawa ku zaman, mual palit kabawa ku fitnah dunia nu makin besar gelombangna. Para wargi sadaya malah simkuring dengan gebeg dukanya duka henteu dina medsos anu nerangkeun ngajak infak teh geuning urusan jeung polisi. Ka mana aduh ampun Pak. Agama dijieun kedok we hayo. Di belakangnya untuk keuntungan dunia tuh Pak. We sing hati-hati. Pegangan hidup kita pegang eusina. Quran adalah jalan hidup. Teu make Quran sasar lah pasti gitu ya Pak. Ka mana tuh? Sok Bapak Ibu ayeuna ditanya, "Ari Bapak Ibu hirup teh ka mana ieu teh sok?" Ari urang hirup rek ka mana? Tong make Quran sok, jawab.
Ya, hese ngejawabna kemana orang hidup teh. Tanpa agama, tanpa Quran ya sasar atuh Pak, kemana orang teh. Udang isuk-isuk, tuluy nyangu, tuluy dahar ini gawe balik sore. Dahar istirahat, sare udang kitu we mah bae kolot we. Nya rek mana hidup kitu. Tuh. Malah sim geuring sok harian sekali-kalian mah. Mun sibuk kayak hari ini digawe kamarana cing mun sibuk itu. Ah biasa we cenah Ustaz cari makan nah gitulah. Cek sim geuring salah cing yang jawab teh. Make cari makan, nah cenah make salah ka Ustaz. Nu teu cari makan ge makan. Tingali di rumah sakit ngagaloler. Pan teu cari makan, malah diolok kudu sama. Jeung nu ngahuapan ge ngora keneh pan geunah. Beda jeung nu di imah. Nya cenah pantes we Pak Ustaz teman nu gering nu jag-jag gede tanaga ge teu cari makan. Tinggal di penjara. Marake tato baradag teu cari makan dahar ngapoe Pak. Jadi hirup ukur dahar mah sok we pilih rek di rumah sakit rek di penjara gitu. Pan biasana pamimpin korupsi teh kitu milih nanti. Mending gering mending di penjara gering heula we api-api. Nah gitu Pak. Kalau hidup untuk cari makan, naon atuh. Diskusi jeung barudak mahasiswa, pertanyaan tadi. Hidup manusia mau kemana? Nu bisa ngajawab Pak. Tong make agama sok jawab. Teu aya Pak, kemana tuh? Malah kusim geuring diheureuyan, kepala linter cing ieu teh sok. Akhirnya aya nu maksakeun maneh Pak. Ya hidup ini untuk mati gitu Pak. Kesaksian gitu. Atuh jang hidup untuk mati-mati kudu sakola ngagoler we. Kada gegep aya tuh Bapak awat Pak. Teu kudu digawe, teu kudu sakola keur naon atuh. Cari urang sakola keur naon atuh. Urang digawe keur naon atuh. Nah, di dieu Pak, teu make agama mah linglung. Quran parantos nuduhkeun bahwa hidup ini untuk hidup. Bukan hidup untuk mati, Pak. Pangna urang berjuang ayeuna teh pan untuk hidup. Dari untuk mati mah teu kudu riweuh kan tadi ge. Dalilna Quran surat Al-Baqarah ayat 28. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa'ah yakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Itu kan proses perjalanan hidup manusia teh maut, hirup, maut, hirup. Jadi ayeuna urang teh berjuang untuk hidup engke dina kehidupan abadi. Sanes kanggo maha untuk hidup. Maut mangan sakadar panto, sakedap masuk ke alam yang abadi. Jadi tong sieun maut mah da diri itu pan hirup deui abadi. Nah, gitu Pak. Proses teh hidup mati, hidup, mati, hidup. Jadi hidup ayeuna teh untuk hidup nanti di akhirat. Nah, gitu Pak. Sabab ke dari itu hirup ieu teh berjuang sing bener berjuang ngarah dina kehidupan abadi henteu rugi teu cilaka. Mun teu ku Quran ti mana meunang pituduh nu eta. Aya nu dikira-kira di Pak. Lamun aya nu maot teuy loba nu ceurik pasti salamet teh jelema nu maot teh. Itu Pak, itu di Konghucu. Sim geuring koordinator minangkana mah. Aya nu maot tah keluarga nu maot teh ka sim geuring datang neangan nu ceurik 20 urang nah gitu. Cok sabaraha bayar gitu Pak. Bayar pamana 30 juta. Tah 10 sajutaan kan nu ceurik sim geuring 10. Nah, sabab loba nu ceurik eta hade. Tuluy anu ceurikna kurang hade panggil ke sim geuring si bener pan dibayar. Ai kuring sim geuring mah teh ceurik kitu ke Mas. Jadi Konghucu bayar. Jadi ada aliran yang menyatakan lamun maut loba nu ceurik eta hade gitu Pak. Matak neangan saha nu rek ceurik dibayar Pak. Dina Islam hadisna teu merenah nih Pak. Mayit disiksa sebab dicengcerikan gitu dina Islam. Lamun dicengcerikan ku keluargana diadab.
anu nyarita teh Ibnu Umar, teh Umar bin Khattab cek Aisyah, Ibnu Umar teh jujur. Umar jujur ngan salah denge kumaha tuh bari kana Quran wa laisa lil insani illa ma sa'a, eta mah geus beda urusan, da baris narima tina hasil usahana we. Coba ayeuna lamun bener hadis eta. Salaki ibu maot tuman salaki kitu ceurik ke ibu teh hayo. Ngarah disiksa salaki. Bukan itu, wa laisa lil insani illa ma sa'a. Tangke teh kahirupan di ditu teh jiga ayeuna di dunya mendagang-dagang, mentani-tani. Matak dina peti ngahaja di bahanan duduitan. Sabab di dituna dagang. Waduh gua. Perkiraan. Aya cenah dipariksa malaikat nyambung Pak, ayeuna mah jadi terjadi apa namanya? Percampur adukan. Ka pangaruhan. Tapi di ditu malaikat supaya teu mariksa terus dibebenyokeun. Cenah ngadahar ku aci. Matak mun aya nu maot urang Cina beulahkeun eta samangka gitu Pak. Itu simbol eta wadul Pak aya. Ya kan seperti itu. Mending kana Quran ge tersesat hirup teh Pak. Para wargi sadar mulang ka Allah di alam kubur lain di kuburan jadi manjangan teh. Kieu Pak ayeuna sakalian loba ustad teu beres Pak lah. Mending terang-terangan Pak. Nepi ka aya anu ngaku bisa mendeteksi di awak eta aya jin dengan bacaan Quran. Wadul. Simguring debat terakhir gitu. Geus didinya moal menang moal. Gitu Pak. Simguring biasanya diutus debat jeung kala itu mah Pak. Nah cenah jauh moal menang ente tahayul kuring ku Quran sok. Oh nya Quran eleh ku tahayul. Dah ngabohong atuh Pak. Ditanya we ku simguring ieu ustad teh ieu. Ente nyaho kecap jin di saha sok. Kenang wara heula jirimna. Nyaho kecap jin di saha. Ya Quran kan di Allah. Ya. Jadi lamun narageun jin beda jeung Quran wadul gitu we. Nah, gitu Pak. Kedua, terakhir mah ditanya teh ampun-ampunan Pak. Jin, malaikat, iblis sarua eta teh jenis jinniyun. Teu katingali. Lamun antum bisa ningali jin dina bentuk asli, berarti bisa ningali malaikat dina bentuk asli pan sarua. Aduh teu sanggup jam mah. Berarti bohong segitulah. Ya. Teu aya Pak. Kaiji ya Pak. Jinniyun teh yang tidak terlihat aya al-ahyar alus ya malaikat. Aya al-asror goreng we mah iblis. Aya anu alus anu goreng jin gitu Pak, sarua jeung urang. Ngan ku Allah teu diberi kewenangan urang ningali. Ah gitu Pak. Teu aya dina Quran jin ngaganggu fisik moal aya. Sok buktikeun sanu kungsi maot dicekek jin. Sok. Dongeng unggul Pak. Ngawadul we unggul. Itu kan pengaruh dari agama lain. Mohon aya ngan diberi kewenangan teh yuwas wisu ngaharewas gitu we kuring macam teh buka kekuasaan ka anjeun gitu cek jin teh cek setan teh ngan sakadar yuwas wisu teu aya Pak nu ngaganggu fisik make jeung dipindahkeun ke sare wadul teu aya Pak iya kapan di manusia teh kabeh ge aya tenaga dalam ngan aya anu bisa diolah melalui jurus ari urang mah henteu pan Pak ngan sok kaluar dina mangsa kapaksa ieu contohna lah manggul kasur terus sok minta bantuan kahuruan we muncul ta tenaga dalam eta karena tidak sadar dipanggul ku sorangan hari geus nepi ka itu teh lulus karena itu muncul secara tiba-tiba ngajelengan pagar 1 meter datang ke ajelengan sok diudag anjing ke ajelengan gerak. Kenapa? Tenaga itu yang muncul. Tah gitu Pak. Tah tuh enak aya nu sare lain dipindahkeun jin Pak. Sare energi penggerak organ tubuh tersisa.
energi penggerak sel otak habis. Sok aya hudang, aya ngomong Pak, tapi teu sadar. Ngalinur di urang mah lempang goler deui we. Dengan sakitu saya tanagana. Jadi energi penggerak sel otak habis. Energi penggerak organ tubuh tersisa, sok ngalinur. Energi penggerak organ tubuh habis, energi penggerak sel otak tersisa, ngimpi jadinya. Kacau dah pada sesa tenaga ge. Tanu tibra mah energi penggerak sel otak habis, energi penggerak organ tubuh habis, tibra lah sareta kitu Pak. Wah hayo kajina ceugin teh ka aing. Ongko manusia diajar hukum. Aya asas praduga tak bersalah ka aing. Kumaha mun jin ke pengadilan ngadu. Iya, wajul Pak. Ya. Taswe orang wangsul, Quran adalah cahaya. Hayang menang cahaya dina kahirupan, sok urang pelajari Quran. Quran teh pituduh jalan hirup, hayang menang pituduh tong jauh tina Quran, baca Quran. Quran itu adalah pegangan hidup. Kedah gaduh pegangan hidup teh. Teu aya deui nu kuat tiwati Al-Qur'an dah kitu Pak. Jadi sim geuring ngadukung pisan ayeuna tahfidz, peupeuriheun mah urang atuh geus kolot TC. Kana sugan barudak urang. Pan urang mah hayang nambahan sasurat teh meni hese atuh. Hayang nambahan sasurat teh ngapalkeun surat Atin gitu sugan we gitu. Dar teh dina waktu salat pan mengkol. Watawa bisa gila lah tidak man wa milu solihati watawa gitu geus kolot mah matak anu paronok we. Macara ada panjang setik surat Al-Lail walaili ida saja karek daroe geus bengkol kayak itu gitu aja geus kolot mah cing atuh barudak urang dorong sangkan barudak kurang apal karena Quran bisa mempelajari usina bisa ngajarkeunana deui karena objek dakwah makin banyak makin luas. Bagian dari mempersiapkan kader-kader kamari sim geuring di Bogor sami tama khusus tamhidul mubaligin kita menyiapkan kader mubalig karena kekurangan. Ari ustad mah loba tapi anu benar-benar berpegang karena Quran sunnah tuh terlalu sedikit Pak. Kurang gini Pak, baik dibentuk terus didorong. Mudah-mudahan lancar, mudah-mudahan jadi barokah kersadayana, serta mudah-mudahan barudak urang teh jadi jariah kang urang lahirna waladun solihun. Nu tiasa manjangkeun umur kahadean urang sadayana. Rupina cakap sakitu we Pak. Mugia aya guna sareng manfaatna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.